ngalanjutkeun lalakon tentang akhirat mengenai surga jeung neraka. Ahli surga geus jelas, ahli neraka geus jelas. Urang geus nyaho. Ahli neraka innal ladzina kazzabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus samaa wa la yadkhuluna al-jannah hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Jelema nu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah teu iman, takaburnya teu nurut, bakal jadi ahli neraka. Na'udzubillah min. Walladzina amanu wa 'amilus solihati, jelema nu iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, beramal soleh, teu kudu hese beleke, la nukallifu nafsan illa wus'aha, ulaika ashabul jannah, etalah penghuni surga. Masya Allah. Sahabat naros ka Kangjeng Rasul, ya Rasulullah, lamun di akhirat manusia bakal dihisab, dina cara penghisabanana bakal dipasangkeun timbangan. Ketika jelema ditimbang, kemudian amalna goreng, boro-boro loba, leuwih kagorenganana sabiyoh su'an sagede endog kitu tuma, endog tuma endogan beratna kagorengan sagede endog tuma, neraka bae. Masya Allah, boro-boro endogna tuma nage leutik, tapi lamun ayah sagede endog tuma berat setik mah kabelah kenca neraka bae. Ya Rasulullah, wa kadzalika kitu kene lamun jelema ditimbang amalna, ketika kakatuhu ulah beratna sagede endog piit gede teuing, sagede endog sieur, endog tuma atau endog kuman, dikasakan endogna ieu mah ulah kumanna ulah saeutik jasa ngageserna malaikat bakal deuleu bae. Urang mah kuari nimbang lauk kurang saon teu kadeuleu. Kuari eta teu kadeuleu komo pejabat mah. Oh, tahu jutaan jasa teu kadeuleu jana. Tapi di akhirat malaikat kita ngahisab, kita nimbang beratna sagede endog tuma atau endog kuman kakatu sorga bae. Ya Rasulullah, kumaha kuari lamun pas-pasan? Timbang. Begitu ditimbang kakatuhu teu ngageser, kakenca teu ngageser, lempeng. Geus ikutak-atik kieu supaya kakatuh belok ge lempeng deui. Di kieu-kieu tah, di kieu-kieu ye. Ku malaikat tek konteng. Lempeng deui bae. Aing ka mana ieu bakal saking aing. Tadi aing geus nu kakenca neraka, nu ka sorga nu leuwih saeutik bae, saeutik jasa ieu sagede endogna ge endog tuma ka sorga. Ieu aing ieu kieu. Lempeng jasa ka mana ieu aing bakal aing. Kamana ya ini? Iya ayatna ieu. Nu ngantak eueuh nu kaliwat. Rugi mun poe ieu teu ngaji. Lantaran teu nyaho jelema nu lempeng timbanganna bakal ka mana? Ieu untung nu ngabesan poe ieu. Oh, masyaallah. Lempeng. Gusti urang teh bakal sing hade urang teh bakal ditimbang
Ketika timbangan orang kakak tuh geus tenang, tapi ketika timbangan orang kakak enca, duh Gusti, mun lempeng kemana? Iya, nah, wa bainahuma hijab, antara sorga jeung neraka, ahli sorga di sorga, ahli neraka di neraka, horenganan aya hahalang. Lamun eueuh halang mah ahli neraka nararae katu ka sorga. Atuh urang sorga jeung seuri kene sia bobolokat ku seuli ya gade naik sorangan aing. Bisa kitu eta. Atuh kuari bae ge kuari penjara loba nu dipotong-potongkeun kaluar. Tarolah di urang tuh nu di Jawa Tengah teh anu sanaon kadang-kadangna. Duh sia mah nya ojang geuskan. Terus kambangan pan we loba nu ngojay kalaluar asal geus kaluar di dinya geus ulah asup deui nu sakambangan mun geus. Nah, ieu ge ieu di neraka. Lamun eueuh halang nyana ngojay ka sisi geus ka sisi maksakeun terus we ngojay brus ka sorga. Lamun eueuh halang tetep sanajan aya malaikat, sanajan penghuni surga penghuni neraka berbeda, tapi tetap Allah Subhanahu wa taala nyieun halang. Wah ieu Gusti Allah make nyieun halang sagala. Maksudna sanajan teu nyieun halang ge jadi neraka meureun moal ka surga moal aja izin. Tapi tetep bae ka izin jelema keur kanyerian mah Pak. Jelema keur kanyerian ka izin ngajeun ku kumaha ge ngorandang tinggal ngorandang aing mah di kumahakeun ka surga bae. Cek ahli sorga, woi, ka sorga mah usah taranjang pun masa taranjang kajon. Taranjang kelos, kan. Aing mah panas ya di neraka. Tetap Allah nyieun batas. Wa bainahuma antara sorga jeung neraka. Antara penghuni sorga jeung penghuni neraka teu bisa ngahiji hijabun aya hahalang. Ya Allah. Gusti Rasul ayat halangan huwa surul a'rab tembok. Wah asana nu ngabangun orang suka bumi asana. Orang suka bumi ge kana neraka. Dek nembok di mana? Ieu mah langsung tembok buatan Gusti Allah. Geus carita tembok bae wallahu alam kos kumaha tembokna engke bae buktikeun di akhirat. Surul a'raf ngaranna a'raf eta teh eta ieu surga belah dia ieu neraka belah kenca antara surga jeung neraka aya halang ngaranna tembok a'raf. Wow kamari ieu mah tembok Berlin, kamari ieu mah tembok Korea Selatan jeung Utara, kamari ieu mah tembok Jerman. Kuari geus diruntuh-runtuhkeun tembok Berlin, tembok Jerman, tembok Korea geus dieuweuhkeun kuari geus rata. Ternyata di akhirat aya tembok misahkeun antara ahli surga jeung ahli neraka. Atuh kan teu ngeunaheun urang di surga kieu widadari kikieuan minuman berbagai minuman bubuahan segala rupa aya permadani dan lain sebagainya, tapi aya pemandangan deuleu jelema nu ngojay di neraka emang ngeunaheun atuh moal ngeunaheun. Pomong di neraka kadeuleu mah anak urang mejenan dek minum kopi misalnya hobi jasa ka kopi di dunia na yeung ngeunah jasa ngopi kapal api di itu aya kapal pecahan ke bakalna barang deuleu urang keur ngopi itu mah anak aing harenegan aduh urang mejeuna keur nginum dek nginum sek di dieu widadari kadeuleu kan di ditu pepotongan urang harenegan tetep bae sajan kumaha ge itu teh kan urut bercumbu jeung urang. Waduh pepotongan aing mah pepegatan kadinya teh ku gara-gara nu kolot bae maokeun kokoprak. Ya sebenarnya mah hate mah nyantel keneh. Prak aya di neraka harenegan urang. Ya Allah, bet sini bet. Tah, ari di neraka mah di neraka jaga keur ngojay, ajun deuleu ka surga. Atuh meureunana nya rada tiis bae sangajan nya teu nginum.
Di neraka panas, calangap, dahaga. Neuleunya anu keur minum. Oh, bangun tiis jasa kan karasa tiis. Pokos urang lapar, aya jelema nu dahar seungit jasa, urang saabna ge ngeunah. Saabna doang aing geus minakeun jasa. Pos jelema hayang jasa ngarokok, rokok eueuh tapi seungit aya. Sia kanon ge gituan aing hayang ngarokok, rokok eueuh tapi aya seseungit doang cukup sakege. Nu ngarokok eueuh nyana hayang ngarokok seungit ge eueuh kahau. Sia keur naon aing hayang ngarokok eueuh rokok. Atuh tah lain rokok, teu sarua bae lah bakaseup-aseup keneh. Teu kira-kira beuki bae budak atuh aya haseup pirunan mamanya. Teu ku beuki da rokok eueuh pirunan, tetep bae kunyana disedot. Aduh. Nah, ieu perlu diketahui antara surga jeung neraka aya benteng luhur benteng ge. Ahli surga teu deureuh ka ahli neraka teu deureuh ka ahli surga. Ngaranna benteng Araf. Benteng Araf. Wa 'alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Ternyata horenganan Arab teh lain kosong di dinya teh dieusian wana Arab ditetep ka do kitu non benteng Arab anu misahkeun antara surga jeung neraka. Horeng di dinya aya nu ngahuni rijalun berbagai makhluk-makhluk Allah, manusia didinya teh anu istawat hasanatuhum wa sayiatuhum. Manehanana aya di luhur bisa ningali ka jelema-jelema bisa wauh manehanana kulan min ahlil jannah wan nar kasaban-saban sahiji antara ahli surga jeung ahli neraka. Nyana nyahulna bisimahum ku tanda-tandana ku ciri-cirina. Jelema teh mun ditimbangna kakenca boro gede sanajan segede sieun atawa endog sieun ka neraka. Jelema nu ditimbang amalna berat ka katuh boro gede segede endog piit sagede endog sieun ge tetep ka surga bae. Jelema nu ditimbang rata nah ieu diteundeun ku Gusti Allah heula sementara di Araf. Karena bisa deuleuh ka surga, bisa deuleuh ka neraka, tapi ka surga lain, ka neraka lain. Jadinya Arab luhur. Waduh. Neuleuh ka ditu, waduh ahli surga keur balake cerah. Neuleuh ka dieu nya heuh keur kekerlekan. Di luhur kana Arab. Masya Allah karim. Tapi ternyata di Arab teh ieu manusia ku Gusti Allah aya nu diteundeunna beda-beda horenganan. Aya rijalun di luhur Arab teh ieu jelema istawat hasanatuhum wa sayiatuhum nu akur kabagusanana jeung kagorenganana. Kama fil hadis ialah Imam Jalaluddin. Imam Jalal nerangkeun tafsirna rijalun teh istawat hasanatuhum wa sayiatuhum. Anu akur ka kasepan jeung kagorenganana, akur dina amal bagus jeung amal gorengna sakumaha dina hadis. Cukup sakitu Imam Jalal nerangkeunana ternyata aya 10 penerangan di dinya. Mun diterangkeun di hiji-hijina moal anggeus datang ka magrib. Aya nu lapar ulah kiai lapar kiai. Datang ka magrib bahaya kiai. Geus saayana kiai bae. Sia baca diterangkeun geus menta ulah. Emang kos kitu sih mah pikiranna hayang geugeuran bae. Inti cenah kieu mending terangkeun bae ka magrib los. Emang sakunaon datang ka magrib lah nu di imah galak tuh.
aya sia mah hayang betah ngaji horenganan lain hayang ilmu nyilid. Anu jelas batinna penerangan-penerangan tersebut anu paling istimewa mah model tadi yuhasabun nasu yaumal qiyamah bakal dihisab manusia jaga di poe kiamah paman kanat hasanatuhu aksara saja lemah nu kabagusanana leuwih loba biwahidatin saiji bae ulah gede sagede endog sieun dakhalal jannah bakal asup ka sorga sakumaha tadi. Waman kanat sayiatu aksara biwahidatin saja lemah anu kagorenganana leuwih hiji boro gede sagede endog sieun bae ge ieu dakhalan nar asup ka neraka. Ya Allah ya Rabbi. Waman istawat hasanatuhu wa sayiatuhu jelema anu akur kahadean jeung kagorenganan akur jasa nu mantak ieu tah istawat hasanatuhu wa sayiatuhu. Istawat hasanatuhum wa sayiatuhum amal di dieu mah nu amal bagusna jeung amal gorengna akur ditendeun lah di dinya di A'raf. Iyalah Imam Jalal rijalun istawat hasanatuhum wa sayiatuhum wa 'alal a'raf ditendeun di luhur A'raf manusia-manusia anu akur amal bagus jeung amal goreng na ieu wa man istawat hasanatuhu wa sayiatuhu kana min ashabil a'raf jelema anu akur amal bagus jeung amal gorengna ditendeun lah nyana di sunul a'raf benteng a'raf. Masyaallah. Geus paida nazuru ila ahlil jannah di mana-mana nyana neuleuh ka ahli surga seuring. Wa iza nazaru ila ahlin nar di mana neuleuh nyana ka ahli neraka kucem. Kitulah jelema nu akur amalna ditendeun di Arab. Daripada ka neraka masalah lah di Arab. Ka surga henteu ka neraka henteu masalah. Daripada disate di neraka. Ieu mah pancen pugu di Arab ge Gusti. Ya kasalahan nong torogan tah kreditan diharamkeun terus bae bunga bank sanajan geus jelas-jelas terus bae ieu mah nu akur kagorengan jeung kabagusanna mah jelema anu bangsa salat teu pati khusyuk nu kali kredit henteu paling neruskeun babaturan doang. Atuh sarua wae tah bagus gitu tah ieu. Ya Allah ya Rabbi inggis jasa ya urang boro-boro urang ka sorga di Arab ge wallahu a'lam. Ji ulah main-main ieu. Jelema anu hayang ka sorga mah tetep bae membatasi diri. Hiji meureunana lalajo TV, nonton TV rada dikurangan. Gitu kene HP, gitu kene usaha-usaha nu kira-kira basa remeng-remeng mah berarti kan membatasi diri. Ya mah henteu nu penting ngalah duit. Kiai mah kieu ngocoprak antep kiai ieu. Dia atuh sabodoh. Aing mah ngocoprak bae aja. Ku sia didengekeun teu didengekeun dipake teu dipake atuh aing mah aing sia sia. Nah ayo geus pokona mah aing mah ngadenge ka omongan sia. Dia tuh kajen teuy. Di akhirat tuh diatur surga malah nu kiai nu Allah. Sanunya urang kos ieu ge ka surga. Diatur saya sia boga keyakinan mah. Yeay, paling aing lapor ka Gusti Allah. Gusti, tas eta teu satuju ka surga. Emang kunaon lah tujuannya hosorangan ih cek Gusti Panaing pangeran atuh tembongkeun kejujuran pangeran keadilan pangeran cenah Gusti mah adil emang kunaon gitu lah Gusti kunaon ya Gusti mah uninga ih mabok bae kan atuh mah uninga Gusti deuk dikasorgakeun ngan dikanarakakeun heula moal kebel ieu mah nabok dinyana ngredit dinyana bunga bank dinyana deposito dinyana lah paling geus 1000 tahun kakerlek kan. Ieu masih Udin aya di Araf, mantep kan. Nya atuh aya daek neuleuh ka neraka los, aya teh daek atuh ulah. Aya neuleuh bae ka surga pan nya menikmati henteu ngan neuleuh doang. Neuleukeun ulin, neuleukeun anu lulumpatan. Neleukeun anu nginum nu dahar nya tinggal kerot
Ongkos kumaha budak letik teh kan budak letik babaturan teh urang geus 10-an babarengan gitu kan. Batur teh kan mawa beko aju nyana kulapa urang mah hayang jasa. Menta atuh aing. Henteu meunang. Tuh keur letikna sial jasa tah. Nyana bae terus bae. Sakalina dibere, digegel teh pas saya titah. Keur letik kos kitu jasa eta. Aduh terus sama dibere keneh. Ayo kan teu ieu mah. Neuleuh ka surga lulumpatan jeung awewe. Wah, sakumaha film India teh. Naik kan nyana ka gunung. Atuh gunungna ge gunung indah Pak. Ditangkep gurintil. Kadeur kan ku diarep sia jasa teh budak. Waduh. Romi. Panu lecet di sorga mah. Kanjeng kuku mah geun teu lecet. Teu lecet mah buronganan keun neangan obat merah. Atau muka mantri Mujiono atuh ka ditu. Heueuh di sorga mah naik nya capek datang ke gunung tanggap bruda datang ke handap seri lecet capek kan naik deui ka gunung dicekel beunana karang-karangna bajuna katarik sataranjang masalah di sorga ngaranna ge atuh tinggal eta bae nu diarep eueuh sabudak. Aduh, Haji Pendi di Arab nyelekot nu nginum nu keur indehoy nu keur lalagaan happy dan lain sebagainya tapi nya nama di luhur dibere henteu lah cek nya main daripada neuleukeun kos kitu mending neuleuh neraka neuleuh neraka aduh nu jejeritan nu odol-odolan nu nanah nu getih wah geus macem-macem nu diguntingan segala letahna nu digantung nah aing daripada neuleuh nu kitu mending ieu bae cek nya senangan dia aing udah teu kos kitu pan gaceng ongko pan aduh pasti beres ya. Alah, bandingan ieu bae cak Haji Pendi neuleuh di dalah aing mah. Tapi kebal-kebal kan teu betah. Teu betah, neuleuh nu ceurik anu macem-macem. Ieu deui pemandangan kos ieu jasa. Balik deui ka sorga. Ieu deui. Di luhur jana. Dibere nginum henteu, dibere nanaon henteu. Di luhur eta mah Ashabul A'raf. Ya Allah, ya Rabbi. Masya Allah. Tapi tendap mending di Araf daripada di ditu mah. Aju manehanana nyahoeun ka ahli sorga jeung ka ahli neraka yaripuna kullam bisimahum. Ka ahli sorga nya nyahoeun ka ahli neraka nya nyahoeun ku tetengger jeung ku ciri-cirina komo nu auh di alam dunia nama. Waktu keur di dunia nanya nawauheun eta mah batur aing ternyata beungeutna teh putih berarti ahli sorga wa hiya bayadul wujuh lil mukminin nu diasupkeun ka sorga mah wajahna teh harerang bararagus kararasep wasiwaduha beungeutna harari deungeul kapirin mayoritas Amerika mayoritas Eropa mayoritas Australia nu teu iman harari deung beungeutna tapi aneh kuari di Amerika loba jasan wasu bisa lain lalagaan di Inggris kuari per tahun hampir 5.000 leuwih. Di Amerika hampir 5.000 leuwih nu asup Islam. Matak diperketat ku Inggris jeung ku Amerika. Undang-undang lah teh, anulah untuk mempersempit Islam, tapi ternyata Islam beuki terus bae asup Islam. Nu matak kuari rada ditahan ge. Pemberontakan di sisi lain nyana ngebrontak ke negara-negara Islam. Ternyata di negara nyana iloban asup Islam. Lawan Allah Gusti Maha segala-gala Gusti Allah anu kira-kira teu mungkin asup Islam makan asup Islam
anak pendeta sabarahan masuk Islam kuari lain lalagaan ieu mah ditutupi ku Amerika lantaran ieu pangaruhna terus nyerang negara-negara Islam bocor di negara Nasrani. Ya Allah ya Rabbi aya nu teu meunang ngadirikeun masjid teu meunang ngadirikeun musala imahna dijadikeun masjid punya di Amerika di Bitung asup Katolik aing menyeri jasa di Amerika loba nu asup Islam ribuan di Bitung asup ke Kristen tadeuy urang Bitung aduh ampun jasa lah itulah hidayah tuh pas gitu nah nyahoeun ashabul araf mah ieu surga ieu neraka ieu di surga ieu di neraka kunaon ieu bisimahum ayat tanda ayat ciri daun cirina bayadul wujuh lil mukminin kasep beungeut merah siwadul wujuh lil kafirin kafir muharideun kitu kene mukminin anu daroraka sementara dihideungan kene ku Gusti Allah beungeut sebab bakal di neraka nyana di luhur Arab neule ka dieu neule ka ditu neule ka dieu neule ka ditu kumaha teh ketika jalan neule ahli surga wa nadau ashabal jannati an salamun alaikum ahli Arab nu aya di luhur benteng Arab nyana ngagero nyeluk ashabal jannati ka ahli-ahli surga nyana ngomongnan salamun alaikum di luhur bari ngadadahan ahli surga wahai ahli surga yeuh kami di luhur yeuh ngariuk kabeh ka luhur weh jahaji pokokna mah kieu bae ku ari assalamun alaikum kasalamatan Allah kasejahteraan Allah keamanan Allah muga-muga dilimpahkeun ka aranjeun kabeh padahal mah teu kudu diomong kitu ge memang geus aman geus sejahtera tapi naon hayang ngomongnya nak meluapkan unek-unek nu aya di hati salamun alaikum tetap keselamatan kesejahteraan keamanan bagi aranjeun kabeh wahai ahli surga nikmatilah keselamatan keamanan kesejahteraan di surga atau ahli surga wahai dadah harap dadah nyana ngomong kos kitu telam yadkhuluha padahal banyana teu asup ka surga encan asup jeung teu asup ka surga wa hum yatma'un nyana padahal mah hatena mangaranjug-ranjug hayang ka surga dijelaskeun ku Gusti Allah kulantaran amalna akur kabagusan jeung kagorenganana ditendeun di luhul Arab ketika neuleuh ahli surga nyanangan sakadar ngadadahan salamun alaikum salamun alaikum salamun alaikum bari nyanana malam yadkhuluhan can asup ka surga wa hum yatmauna bari nyana hayang nu sabenerna maka surga ngan dijagaan keneh teu meunang ka ditu aya malaikat barang dekat ka mana ulah maka asal dekat itu di dia itu kabita bidadari kehulah dikituanan cak malaikat itu dulu tuh susu cai susu maksudnya siapa cai kopi segala rupa cak malaikat itu tuh lompatan di bukit itu tuh ulah didengarkeun atuh endahannya nak kulantaran diulah-ulah ku malaikat assalamualaikum gandeng cek malaikat walaupun aduh malaikat ke gajagan nyana capek duk brol kan itu laka cek malaikat Samara subka surga wa hum yatma'un padahal nyana harayang luar biasa ka surga lam yutmi'uhum illa karomatan yuriduha bihim tepati-pati Gusti Allah ngahayangkeun ka ahli Arab asup ka surga kecuali memang yang merupakan satu kemuliaan nu diharapkeun ku Gusti Allah jang anjeunna aya harapan
aya harapan ka surga ieu geus kikieuan bagi kikieuan nulu deui salamun cicing malekat lah salamunan kayak aya waktu tetep salamun alaikum salam datang ke serak-serak aja pengen disalamun bongana tuh pas-pasan amalna Gusti Allah wa idza surifat absaruhum tilqa ashabin nar qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin ketika manehanana ningali ahli-ahli neraka neuleuh ka belah kenca ka arah ahli neraka kumaha ngomongna nya ngangkatkeun leungeun Rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin Gusti pangeran abdi ulah ngajadikeun ka abdi sadaya diasupkeun ka neraka dibarengkeun jeung jelema-jelema nu zalim padahal mah memang moal atuh jangan saya di Arab tapi nyana ieu ngaluarkeun uneg-uneg Gusti abdi ulah dijadikeun jadi ahli neraka ulah dijadikeun penghuni neraka la taj'alna ma'al qaumi zalimin rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin asal leuleuh ka surga salamun alaikum kesejahteraan keselamatan tetap ke aranjeun mudah-mudahan selamat aman damai asal dulu ka neraka Rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin Gusti abdi sadaya ulah dijadikeun abdi sadaya ku Gusti diasupkeun ka neraka babarengan jeung nu zalim kabeh bahkan wanada ashabul arafi rijalan ya'rifunahum bisimahum nyana ngageroan ahli-ahli neraka ahli Arab nada ashabul arab nu aya di laluhur benteng Arab teh ngagero-gero rijalan jelema-jelema nu aya di neraka ya'rifunahum bisimahum nu nyana wau dengan tanda-tanda jeung ciri-cirina dideleukeun ku nyana wah itu mah gubernur urang jah bener tandana itu tuh bener itu mah konde kan waduh bener itu bener ja itu mah presiden urang wih bener tuh ja itu mah presiden Amerika itu mah Bill Clinton kan kadeuleu kan bener lu keur ieu mah kasep teh nyananya iya itu George Bush tuh wih bener itu si Tongeng tuh weh bener kan itu si Ahud aya kan bener tuh itu teh Guandu oh nyarahuan nyana babaturan nyana anu keur di dunia nyana wow itu bos urang kan bener itu mah bos nu keur ieu osok liwat teh urang keur di pabrik teh nya bener tuh si Cilu bener si Cilu catat aja lu sebutkeun pokona mah nu nyana wau ku jana digerokeun saegeus digerokeun qalu ngomong nama ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun cek ahli Arab ngaromong maagnaankum teh nyugikeun karanjeun kabeh jamukum eta maneh babalantik ngumpul-ngumpul harta nu ku anjeun dikumpul-kumpul wa ma kuntum tastakbirun jeung nu ku anjeun dipake kebanggaan katakaburan kasombongan horenganan maagna hei gubernur harta maneh jabatan maneh orang Allah mangpatem maagnaankum alasakeun ku sia aing teu menang telat mayar usia dia gagajang bae melalui lurah rasa
angkum cukup kecukupan paedah horeng harta maneh nu sakitu loba dikumpul-kumpul di endong jadi manuk jadi kotok jadi embe jadi kebo jadi sapi dibelikeun ka Avanza dibelikeun deui ka Innova dibelikeun ka Lexus Baby Ben Cadillac Rolls Royce dan lain sebagainya nyieun pabrik di anu meuli tanah di anu hotel di anu dan lain sebagainya ma'agna ankum jam'ukum harta nukum maneh dikumpul-kumpul ma'agna ankum teu aya manfaatna wa ma tastakbirun wala kuntum tastakbirun nukum maneh dibangga-bangga jabatan nu aya di pundak tahta kerajaan jeung harta ternyata ma'agna ankum faedahna rasakeun Gusti ta eta teh urang tah di luhur Arab kieu bae ge tuh babaturan si Edi nyaleun anak haji geus teu denge suarana ge nya geus haji kapanasan panenna haji ya dengekeun Gusti ma'agna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun harta nukum maneh di alam harta nukum maneh dikumpul-kumpul ngawujud jadi kendaraan ngawujud jadi istana ngawujud jadi tanah ngawujud jadi hotel ngawujud jadi berbagai perusahaan wala kuntum tastakbirun jeung jabatan-jabatan nukum maneh disandang nu dipake kebanggaan jeung kesombongan ma'agna ankum mangpaatna karasa ku si Edi nonggeng si Edi sia tah ahli Arab ka sorga encan ngahina bae ka batur aduh ya ahli Arab poharanya saya terus didalekeun ku nya didalekeun nah nu keur ini paing teh mana ye nu keur ini paing ye hayo sia didalekeun ku nya didalekeun muncul malaikat ieu aing dik ngagerok ka ditu tuh mun jauhnya satu emang sa penipunya nah ke di dunia mobil aing dibawa ku nyana teu balik deui mana tuh sangarana itu tuh tonggong aya nomor 9an kapten ke-11 bakari dik naon teu diomong ka dieu dibawa ku malaikat dijingjing ceulingna pajar dik di ka sorgakeun orang dideketkeun ka dinya pet sia epet ya aing saha nu keur ieu mobil aing ku sia ditipu teh teu balik deui sia bari ka neraka kan aing ngampurakeun lain hampura aing nyaopan sia nipu mobil aing nipu nu sasaha ku sia dikumpul-kumpul aju sia ngabangun anu bahkan sia jadi geng kapan di pasar anu aing emang teu nyaho aing nyaho ma'agna ankum mana ka mangpaatna mangpaatna jabukum harta nukum maneh dikumpul-kumpul ayo sia wa kuntum tastakbirun nukum maneh dipake ka bangga-bangga nukum maneh dipake ka sombong-sombong nanaonan dikitu-kitu tadi nya ka surga mah nya tetep nya geus gahina ti heula bah aduh da si budak paling-paling emang di dunia na ge kitu nya mah keur di dunia na ge ngahina bae ka batur teh atuh di ditu kayak gitu atuh cek si epet teh sia ge can ka sorga main diomong adu omong nya di luhur di handap kecuali sia ka sorga dan encan sia ge dirinya sakedeung deui jadi rame orang kan ahli Arab atuh jutaan sarua bae jutaan atuh sarua bae ratus juta ribu juta atuh rame berarti orang India ka India deui orang Pakistan ka Pakistan deui orang Turki ka Turki deui orang Indonesia ka Indonesia bebene aing mananya ya lu keur ngahina ka aing keur ieu nya aju dibawa ku pejabat dikawin ka ditu padahal mah cintana geus ka aing ajunya mere surat sampai di sini saja aing nyeri jasa hate
Mana ya si Sarwiti. Itu tuh. Nyana dibawa jadi pemborongnya kad itu. Jadi pamajikan pemborong. Malaikat Sarwiti tah kad itu. Nu mana tuh Sarwiti tuh. Emang enak henteu yang melampiaskan undag-undag cinta baheula. Makanya bawa ke cingjing celinan. Wait. Ini abang. Si aja teh Haji Pendi ganjen jasa. Masya Allah. Itu siapa sih tuh? Ini abang Epen. Weh, yang dulu cintaku ditolak olehmu. Weh, kok begono. Mane kabita ku harta. Aja dikawin ke seorang pemborong di kabupaten. Aju mane ku kumpul harta. Nyaho aing geus sia mobil loba ambalaya, motor ambalaya, sienyen imah dan lain sebagainya. Wari mana lu dibagakeun ku maneh harta nu dikumpul-kumpul ku maneh geus berani nolak cinta aing. Rasakeun ku sia, maaf ankum. Mana manfaatna? Aju ka Epen kawin jeung saha? Ya, ka surga tante, sarua ka neraka. Sarua kebek. Waduh beres ka si Epen. Jadi kos gitu ya tadi neraka rame horengan. Masya Allah. Wana ada Iqran, wana ada ashabul Arab rijalan. Ngagero-gero ashabul Arab. Kajelema-jelema nu aya di neraka ya'rifunahum nu nyana warau bisimahum ku tanda-tanda nyaho aing si itu batur aing, nyaho si itu atasan aing, nyaho si itu bos aing. Masya Allah, nyaho itu teh lantaran itu teh kepala urang teh pan rakyat, dia kan pejabat. Presiden urang tuh, ya kan? Benar. Tok. Ada apa? Tenang aja, yang penting kita golongan karya. Wah! Dianggol karya ya dulu. Bapak Presiden yang kami hormati, ulah make kos kitu aing seneb ya. Panasna, bukan begitu, Pak. Bapak waktu di dunia tidak mengurusi rakyat. Waduh, korupsi makin menjadi-jadi. Berapa periode sih Bapak jadi presiden? Kami cuma mendengar suara-suara Bapak. Tidak pernah Bapak memberikan sesuatu yang mengenakan kepada kami. Ternyata Bapak ada di neraka. Kami tahu Bapak menjadi 10 besar dunia terkaya. Kami tahu sandangan Bapak itu luar biasa, tahta Bapak itu luar biasa, kemana-mana selalu dikawal pakai nguik-nguik. Naon sia teh nguik-nguik, pokokna mah nguik-nguik bae nyaho ngaranna. Ya kami mah di lembur, provider gitu. Ya Allah sabodo Bapak bae. Geus teh pengawal, Bapak mah kemana-mana dikawal teu pernah macet. Kami mah didoyong setengah egeug. Macet ya panas, aju kempes di mana. Duit teu boga, Bapak teh nyahokan. Harta aya di Bapak, jabatan aya di Bapak, tahta aya di Bapak, kerajaan aya di Bapak, wanita aya di Bapak. Begitu pula adat, yakni bilangan organisasi, berbagai organisasi, baik organisasi merupakan partai atau di luar partai, aya di leungeun Bapak. Wah be, jangan dukung ke Bapak. Ma'agna ankum, mana nu nyukupkeun ka Bapak, nu medakeun ka Bapak. Ternyata ma'agna ankum teu aya paedahna jamukum harta Bapak. Teu aya paedahna eta anu dikumpul-kumpul ku Bapak, di gudang-gudang ku Bapak. Teu aya paedahna horenganan. Ma kuntum tastakbirun, nu ku Bapak dijieun kemewahan, dijieun kebanggaan, dijieun kesombongan, sombong ku harta, sombong ku jabatan, tahta dan lain sebagainya. Ma'agna ankum, paedan rasakeun, Pak. Nongeng harto. Masya Allah karim. Ieu sakadar jang contoh ka batur horeng sia. Sing hade ieu engke urang kitu-kitu engke ku ashabul Arab. Ma'agna ankum, mana harta maneh, apa aya kamangpatan jang teu waktu maneh dipenta jang masjid cak maneh pan batur heula.
waktu maneh harita teh kapan endek takorub tadoru jang haol pan merena 1000 pan ai meuli sate mah 10 bungkus ai sate 10 bungkus ai mere 10 1000 datang ka keseleun jasa anu milihanana hampir belaporan ka kula haji cenah mah 1000-an mah beuleum ayu cek nya bau cek nya teh urut kahujanan meureun beuh budak teu kira-kira eta cinta wali 1000 geus eueuh kadeuleu gambarna ge geus eueuhan ya Allah ya Rabbi menang ti tukang minyak nyakin meureun bau jasa eta ditu nama cinta wali nah ieu mah agnaan kumaha nu dikumpul-kumpul mun kieu mah cek panek usaha aing usaha sia jang naon ieu tuh deuleu majelis itu perlu perombakan aing tanggung jawab aing mah miliaran ge tuh deuleu pondok pesantren si anu aing mah ieu usaha kos kieu ge tuh deuleu kiai anu je emang geus isuk geus mana tuh pondok anu bener emang nasi bener ojol tanah nu cokot waing cokotan teu mah lain nyumbah atuh kos kitu mangga nekeun ka kiai henteu teh mah keur carita doang tuh ku aing mah usaha ge jang itu sebab nu deuleu kaca ku aing Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu mun tanpa Abu Bakar Siddiq moal jalan peperangan naon nu dibutuhkeun perang harta pangheulana teh Abu Bakar Siddiq kiai ge lamun henteu ku aing dibantu atuh heseun nya mantak dibantuan ku aing supaya lempang ieu agama kakarak eta mah ngeunaheun nu kos kitu mah tuh masjid anu nang aing tuh engselna siapa kabel engsel dong ye tuh lawangan mapan kumbe kabeh jadi aing mah manfaatna gede jasa engsel aing engsel ngangan lawang doang tapi pan mun lawangan kotok embe ara rasid berkat engsel aing nutup kan jadi mentak aing mah teu heula ka sorgana ge di babok engsel bisa sia sugi-sugi ngan engsel doang teu kira-kira budak oh masyaallah nah iya urang ieu lamun ngarenungkeun ieu rame jasa masalah ashabul arab ketika nyana neuleuh ka sorga salamun alaikum ketika neuleuh ka neraka rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin ketika nyana neuleuh nu bararauh nyana ngomong magna angkum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun ternyata manfaatna jeung faedahna harta jam hukum nu dikumpul-kumpul ku aranjeun kami waktu anjeun ngajabat 1 periode 2 periode kadituna luar biasa usaha amprekan tina juta kana miliar kana ratus juta kana miliar kana tetean kadituna aing ge nyaho usaha teh antar negara kubaneh teh ku ari teh jam hukum dikumpul-kumpul magnang kumoreng teu aya kacukupanana aya teu aya manfaatna wa ma kuntum tastakbirun jeung nu kumaneh dibangga-bangga nu kumaneh teh dimulya-mulya nu kumaneh teh di takabur disombong-sombong maagnaankum sombong ku harta sombong ku jabatan sombong ku tahta sombong ku wanita sombong ku organisasi sombong ku partai maagnaankum manfaat masyaallah ula'il ladzina aqsamtum la yanaluhumullahu birahmah na engke bakal nyana leuwih ngahinakeun ahli-ahli Arab ka ahli-ahli neraka ngan ahli Arab teh henteu salilana di luhur ternyata begitu manehana neuleuh ka sorga neuleuh ka neraka patengcongan jeung ahli-ahli neraka keur meujeunna kitu-kitu teu karasa wallahu alam sabaraha masana nyana di luhur eta Arab di luhur eta kitu benteng Arab di luhur bentengan Arab teu jaho teu karasa neuleuh ka sorga neuleuh ka neraka tiba-tiba qala alaihim rabbuk informasi ti Gusti Allah malaikat wahai ahli Arab cicing kabeh teu ngomong salemet-lemet aja
mek aja. Lantaran detik ka mana ini. Wah. Apakah itu? Apakah dia? Kaget kabeh ya. Ya ahlal a'raf. Jemping luar biasa. Hudang. Barang hudang. Kabeh hudang tararungkul. Kamana? Khawatir. Lerempan budak. Nu nyileuk nu Noel. Kabeh nangtung komo. Nangtung kabeh. Wangtung. Udkhul jannata faqad ghafartu lakum. Cak Gusti Allah, gerak ke surga. Geus diampura bangane kabeh. Kuabe surah. Masya Allah, Haji Fendi ke surga teu pantes. Sabaraha tahun beureun di Arab tapi tetep bungahna luar biasa. Ya Allah, ya Rabbi bedol, ya Arab bedol. Bedol atuh pantat tadi nama. Ya Allah. Kumu nanggung maneh. Paget kabeh. Nu tual-tuel, nu lurak lirik. Pikiran kabeh ge ka mana ieu? Barang udkhulul jannata. Geura sumpade ka surga bae nu ngaluncak ka dala. Wah, jaga. Ieu teh kadenge ieu pakon gopartu lakum padahal diomongkeun geus kadenge ku nya nangis. Ala liber sorangan. Pakon ulah gancang-gancang. Ulah gancang deui kieu pakon gopartu lakum kadeun jakna geus. Pasti asal ka surga dihampura. Wah tuh burang bae geus ka surga. Wah berduyun-duyun kabeh. Cek ahli surga itu naon caitan naon itu. Aduh dipapang kudu di surga. Pen karena ka dia emang. Oh, siap jangan. Tadinya di mana? Di atas sana. Waduh, kabineangan paingan eueuh. Asal geus teu kabagian tempat ya. Aduh, Masya Allah karim, pohara jasa ieu. Lain lalagaan ieu, Masya Allah nantak ceku lagi. Kajen di Arab ge asal ulah ka neraka bae ujung-ujung nama di ka surgakeun. Jauh harapan beureun mah di heula ka surga teh.